Welcome everybody and back with me again. Okay, Sampurasun baru daksadayana. Ayeuna uang ngebahas bocoran season 7 Royal Pass. Lamun loba nu ngomongkeun Royal Pass ayeuna cenah mah alus. Wow. Mah alus tapi teuing urang oge. Orang tinggal di we ayeuna. Oke, kita langsung ke topik. Wah. Dina ada ya. Si tema nanti jadi tema game perang nanti aya gitu coy. Terus ieu wah keren ya baju. Aya 2 berarti oh, berarti bakal ciga ieu. Ciga season 5 anu Batman yang mana tete? Yang kesatria. Tapi aya bajuna mah alusan ieu sih. Nu kamari mah goreng cik urang. Oh, terus ieu. Tambah genep ratus juga artinya misalnya meuli ya genep ratus. Nah kita di dina reward nanti ya di menang pikal kos 100 teh tapi menang di genep ratus nanti soalnya tambah hitung-hitung gratis. Oh iya iya jika nangke bakal aya pesawat anyar ya. Oh terus iya iya bocorana ya pasti menang iya iya tapi dah ada yang sih orang dia biasanya kan sok aya kret aya di Royal Pass tapi nu dina kotakna. Oh iya iya, bakal aya pistol anyar ya Scorpion. Kayak orang challenge Scorpion only. Oke. Ngan peda we teh ka mana wae gitu. Di Quantum mas aya teh aya kana 2 bulan mah meureun. Da pokona mah sila lah. Nya intina mah PUBG Global teh rada tinggalin pisan sih dibatan PUBG Quantum Cina. Wah iya iya bakal aya avatar gratis deh ya Cina Royal Pass juga. Nah iya di avatar ya berarti hadiahnya 2 avatar deh juga Royal Pass kamari. Wah iya iya terus bakal aya avatar frame deh ya. Oh 2 siki sarua Cina kamarinya. Asia. Oh iya the lab aya nama Uzi ya. Ya asalnya kan Glacier M4 terus Blood and Bones M16 terus The Full M4 deui terus ayeuna we King of the Monsters Yuzi di awalna. Oh iya kedua anjir kill effect. Oh nu katilu di upgrade ka opat. Oh kill message yo di pinggir nate ya geuningan. Oh iya terakhir ultimate nah euy nganepi 5 geuningan. Oh iya nih biasanya kan sok aya nepi ka 7 anu loot crate gimana nepi 5 nepi ka ultimate. Tapi dah bodo amat sih dah udah ngomongnya lagi sultan bakal beli. Oh iya ngkema Royal Pass bakal ada sistem ranking karena kan nama ranking di item unggul di item unggul. Nah aya nama aya nu kieu oge di hiji nepi 10 tuhnya. Tapi cigana nu meunang mah bakal anu teratas hungkul sih. Nyai ciga urang mah pasti mustahil jamanan. Nah, terus aya fitur baru gitu baru dah ngaranna teh RP as mission license. Nah, jadi anu kahiji anu tanda gembok teh jadi ngebuka misi anu minggu selanjutnya. Ya, jadi yang biasanya kan minggu pertama doang yang kebuka misinya. Nah, nanti mah minggu kedua oke kebuka gitu. Nah, lamun nu kadua, saya tete jadi menang kartu misi gratis, tapi unggal minggu, gitu. Lamun misalnya unggal poe mah rugi. Nah, mun nu katilu, cigana bisa muka elite box gitu. Nah, nu iya ya, ngan teuingnya bahasana Cina anjir, teu ngarti. Nah, lamun nu dihandap, ieu mah teuingnya. Prediksi orang mah sih cigana lamun misalnya meuli pas sasisan ka tukang mun harganya jadi 300 mun 2 ka tukang jadi 150 meuli 3 ka tukang jadi gratis prediksi urang mah kitu tapi teuing urang ge nya soalna Cina teu ngarti urang. Tuh kan bener ieu penjelasan anu urang tadi ya kan. Oh berarti nu katilu kudu ngeskip 10 misi di minggu ke 8 dia bisa membuka elite chest. He eta nu petite ya. Oh, orang ngerti, orang ngerti. Jadi
maksud anu tadi 300-150 teh, jadi misalnya meli Royal pasti telu season kamari menang RPS na gratis, lamun misalnya ti 2 season kamari ngan mayar 150, nah lamun sa season kamari 300 gitu, jadi nu maksud bayar teh si RPS mission na gitu, lain Royal Pass na. Oh, alamun Royal Pass gratis mah tuh moal jadi jieun. Ya mungkin sakitulah nu kurang jelaskeunnya. Semoga bermanfaat yang kurang jelaskeun teh ngarti. Oke. Okay. See you next video and stay tuned.